kalawargi sadayana urang teraskeun deui carita anu kamari katunda dina judul Wastu Kancana karya Yosef Iskandar. Lalewang jararauh paninengan itu ukarasa kumangku bumi buni sora Suradipati basa sareupna ngalelentuk di balai panumpen layung ti belah wetan rep-repan beuting nyilih berang sato-sato ngamimitian nyawara lir anu ngagerihan hawar-hawar dilamping kapireng sora karinding lagu sasambatan karasa beki nambah ketir diri mangku bumi buni sora Suradipati. Sampurasun, sora lalaki dihandapkeun tangga balai panumpen. Rampes sada kiolot tah. Yap unggah jeuk mangku bumi uni sora Suradipati. Nu disebut kiolot unggah tarap pipisan. Panona rada nyureng serabeun ku palita minyak wijen anu raang diunggal tihang. Gek diuk sila mandok pahareup-hareup jeung mangku bumi uni sora Suradipati. Besrineh kiolot. Jeuk mangku bumi bumi sora Suradipati. Rineh. Tembal kiolot bari unggeu. Kieu kiolot. Wayahna dimimiti poe isuk kiolot kudu bener-bener bisa dipikolot. Maksudna leluguan para bares kolot anu aya pikeunang tukeun saha-saha anu kudu jadi keganti sakur kalungguhan pangagung anu kosong. Ulah waka ditangtukeun kalungguhanana. Naon nu bakal dicangking ku maranehanana tapi pilih anu pipanteseun bae heula. Matak wayahna sebarkeun utusan-utusan ka unggal wewengkon bawahan nagari Sunda. Cirian bae heula sakur tumenggung adipati santana anu kairong pipanteseun. Keur ngeusian kosong na kalungguhan pamarentahan. Kami banget percaya ka para bares kolot. Laju nu kapikirku kami danget ieu can aya wancina nyarita sajalantaran kayeuwa raja Wastu Kancana. Da pukuh pangawak budak. Bukituna isuk samemeh sang herang ngenge meletek. Kami reka jampang nih sekeun pikir. Wayahna, kami mihape ka Prabon. Mualila, ukur saparo bulan. Sanggeus kitu matang tu kami mulang deui ka Kadaton. Kitu tah kiolot. Jeuk mangku bumi buni sora Suradipati peringareng hap panjang. Sajongjongan mah kiolot colohok ana ngiceup tuluy bae tungkul najan ngan saporo bulan nah para beres kolot bakal bisa jadi sulur pamarentahan nagara kami sorangan cangcaya kungges karolotna kiolot katempo bingung. Mangku bumi buni sora Suradipati dikitukeun teh ukur imut. Neteup leuleum kaki olot. Kami percaya ka dia. Ya olot, apanan tadi ge basa ngambak dina sawala, geus kedal ucap sanggup ngeprik wadia balad pikeun ngarugrug Majapahit. Ki olot, anu kulitna geus kenyot dicaritaan kitu teh beuki tembong kolotna. Satemena sakur nu hirup geus pinandita bakal leuwih asak jejehanana. Najan para bares kolot kasebut na urut. Tapi
kapangagungan nama, batan luntur kalah beki dalu. Wayah nakyolot, kawaluyaan nagara lebih utama, cut mangkubumi uni sora suradipati, berinyiklakun jubah koneng saulesna. Nya ari Gusti mangkubumi geus paheut dina putusan kitu mah, kami ngan ukur bisa kumarima. Ngan aya hiji patalekan ti kami, mun somah naranyakeun saha anu jeneng ratu di ieu nagri, kumaha tah ngajawabna? Najan budak umur 8 tahun, wastu kancana urang jenengkeun bae jadi ratu. Atupikeun pangapingna sebutkeun bae kami jeung para bares kolot. Ki Olot unggut-unggutan, tanda ningarti kana naon anu dicaritakeun ku Mangkubumi, Buni Sora Suradipati. Mangkubumi imut sugema. Nama tu Ki Olot gerareureuh. Kami bisi kaberangan, inggis anu wastu kancana kaburu ngadenge bejangeunan kajadian anu tumiba ka kulawarga. Jeuk Mangkubumi Buni Sora Suradipati kalawan pamulu anu someah tur wijaksana. Ki Olot medal silana, amit undur. Karakia Ki Olot rek clek turun nincak hambalan taraje balai panompen, Mangkubumi Buni Sora Suradipati ngagentra. Meh, bek Ki Olot di kos sewat. Kelanan Ki Olot, keno poho, jeut Mangkubumi Buni Sora Suradipati bari nyamperkeun. Ki Olot celemet netep Mangkubumi Buni Sora Suradipati. Pilih 20 urang balamati anu bisa ngajaga kadaton. Iangkeun ka Majapahit, papagkeun lebu-lebu suci para suwargi, ceuk parentah Mangkubumi Buni Sora Suradipati. Leuh, eta pisan anu utamana kunaon ku dia dipandirikeun eta marentahna? Ki Olot muncerang, hampura Ki Olot. Da puguh kami ge jelema aya pohona, kasurti ku dia ge. Nya, kitu meureun. Kumaha tagiwurna ieu hate? Cek Mangkubumi Buni Sora Suradipati bari tuluy tungkul. Ki Olot surti bari unggut-unggutan ngaheueuhan. Daya anu kaliwat deui. Cek Ki Olot teuleh neuteup celemeut. Mangkubumi Buni Sora Suradipati gideg bari maksakeun imut. Amit undur Mangkubumi. Cek Ki Olot bari moyongkot pupunduran. Mangkubumi Buni Sora Suradipati unggeuk ngajerungkeun. Cari cangkas patembalan di patamanan, buek kukeukna dahan kiara, Mangkubumi Buni Sora Suradipati nutupkeun ban panto balai panumpen. Aya nu nangtung ngajega ngalangkang hideung nyang hareup ka balai panumpen. Bulan sapasi di langit wanci kara kongkorongok hayam sakali. Kolebat tangtungan hideung ngejat di buruan balai panumpen, gajleng sakolepat ngescunduk ka buruan kancana manik tempat pangreureuhan anom wastu kancana. Manehna luak liuk heula, clek sukuna nincak hambalan taraje keteuyeup randeg. Lalaunan panto hareupna dibukakeun tepi ka ngeblak. Di jero remeng-remeng ukur kacaangan ku lampu palita anu ngan hiji-hijina.
para pangasuh gerkerek nyegrek kuarkir patembalan kawas kolecer. Jalma nu dijubah hideung ngeteyak bari ngahampangkeun berat awakna. Beungeutna dibakudeud lawan hideung ukur tembong panona lir mata kucing. Juang cieung keteyep asup ka pangkeng anom wastu kancana. Anom wastu kancana sarena marudah gedebag-gedebug ngencak ka tuhu. Guling gligah pisan sajongjongan mah jalma nu pakean sarua hideung teh ngajenjen heula. Nuker sare tayoh namah terus rasa mimiti namah meletet barang nempok nunga belegedek hideung nyah benta barang rek cengkat sakilat curuk jalma anu pakeanana sarua hideung nyocol beuheung handapeun ceuli anu mastu kancana. Ulapes anu mastu kancana ngulapes teu inget di bumi alam. Anu mastu kancana geuwat dipangku disampaikeun kana tak-tak kencana ati-ati pisan. Lalaunan ngeteyep kaluar ti kamar ngarandeg heula ketayap deui murupan tohareup nu kerek beki patarik-tarik teu kungsi nincak hambalan taraje gajleng kaburuan lir anu ngalayang basa sukuna nincak taneuh teu nyawara pisan sanggeus sababaraha jongjongan ngan sakiceup jalma anu pakeanana sarua hideung teh ngaleungit katut boyonganan. Basa sang herang yang meletek di behwetan, mangku bumi buni sora sura dipati nganggurinjal tina pasareanana. Kageingkeun kunu haliwu ti pelebah buruan kancana manik. Mangku bumi buni sora sura dipati turun tuturubun ti balai panumpen. Tesirik nangga gajleng, gewat muru para pangasuh anu keur silih tuding jeung papadana. Aya naon ieu teh? Aya naon? Cek mangku bumi buni sora sura dipati ka para pangasuh. Pun sapun gusti anu ngaleungit tina pangsarean. Cek pangasuh anu pangkolotna. Ah, baru ngaleungit, ngaleungit kamok ngaleungit kumaha? Mangku bumi buni sora sura dipati ngaranjuk. Cenari kereh kami ngalilir ngalongo ka pangkeng anom tapi bet suwung ah meureun ka jamban di tayangan suwung kabeh digeingkeun dikeprak sinangeuna narareangan anom tapi geus sapanyepaheun anom can ka panggih bae. Tembal pangasuh pangkolotna bari lawalewe. Meringgeus ener kumaha? Angku bumi buni sora-sora dipati nyeuneuh. Jaga baya. Kumaha ge jaga baya? Ki jaga baya ge keur narareangan. Tembal pangasuh bari tuluy nyeguruk ceurik. Teang ke olot, teang ke olot. Mangku bumi buni sora sura dipati marentah ka pangasuh anu sejen. Pangasuh teu sirikna notog-notogkeun maneh muru jalan anu kapalebah lempang ngaimah ki olot. Les ngiles ka teureuy gerembel tatangkalan patamanan. Teu sawatara lila ki olot cunduk bari ngahegak cacalangapan. Ki olot, mihape kami rek nyangan anom, laksanakeun kabeh parentah anu tadi peuting dicaritakeun. Mangku bumi buni sora sura dipati nyarita tandes pisan. Ki olot ngarenghap maksudna namah rek nyarita. Tong tatanya, tatanya mah engke bae kanu liat. Kami rek merikuan ci. Kituna teh mangku bumi buni sora sura dipati bari ngajengkat deregdeg lumpat muru gedogan. Si hauk nuker nyatu dikaluarkeun ti gedogan. Nempok dununganana rurusuhan kuda anu buluna hauk teh ngahiem. Tong keleket hauk. Anterkeun kami nangan anom. Jeuk mangku bumi buni sora sura dipati bari tuluy mancal kana tonggong si hauk. Digedig sakali, gurutuk si hauk lumpat tangka meser. Nandingan cepetna paser. Nuting laliud di patamanan ting buriak sieuneun kadupa. Si hauk mengkol ka teuri dapuran hanjuang muru lawang saketeng. Thank you.
sajarah anu jadi pituduh, tapak anu jadi saksi, urut karuhun baheula urang teundeun dihandeuleum hieum geusan sampeureun. Urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun, paranti cokot bawaeun. Dituruban kumandepun, diwadahan cupu manik astagina, dibuka kunu ngaliwat anu weruh ka semu anu apal kabasana, anu rancingas rasa na anu rancage hatena. Kasanggakeun, puninggalih nu dipamrih jembar manah nu diteda, rumaos. Abdi seueur saur anu teu kaukur ucap anu pasalia tingkah paripola anu teu merenah. Mugi ulah janten tunggul sirungan catang supaan. Cag, urang tunda heula ieu carita nepi ka di dieu. Insyaallah urang sambung deui di waktu anu bakal datang. Bobot sapanong caran sampakan singhapuntena anu kasuhun. Hampura anu katedha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasuh.